matak Nana Gerhana tuh dipanggil lagi Ustad Nana Gerhana Wirang era mung naha can pantes cici Nana Gerhana disebut Ustad teh can pantes pak cek bapak pantes teh lantaran lalajo TikTok jeung YouTube tapi cek diri nama kuring can pantes lantaran nu disebut Ustad adalah guru aing ngaran-ngaran guru digugu ejeng ditiru tirone naon jawa kuring sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallim hatur nuhun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh aladhi wa nabiya ba'dah. Bismillah, mau jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa, mau jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Dibubuhku alhamdu, mau jadi panundung rambu, mau pajajat dina angen, nyapukin ria jengsum, ah mau pasoreng kerah dina mana. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipilih ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolanca linci luncat mulang udar tina tali gadang cibra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah sejahusu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang nepi ka cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur dihandap miwah diluhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur solawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajunjunan urang sadaya suhi tauladan nu tauladen figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabi'ah nu kekeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu ancek pancek istiqomah imana teu unggut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan urang mundut kana maha agung urang ngenta kana maha kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Moga-moga dina ieu pangaosan Allah maparinan rahmat jeung pitulungna lain karena soleh urang, lain karena alus urang, lain karena hebat urang. Ieu terjadi kun payakun karena takdir mantena Allah. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, hormaten sim kuring, guru waneun pikeun sim kuring. Ais pangampi, pupuhu lemur, bapak kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosa neangan naon. Habis neangan dahareun. Cek ibu pangaosan teh neangan elmu. Geratanya ka Ustad anu caket kaleresan jadi ayah bapak ketua MUI geratarus ke
naon aigunana ilmu. Maka bakal dijawab al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun ilmu cahaya, bapak boga ilmu bakal kaoncoran ku ilmu bapak. Tapi naha kenyataan urang boga ilmu hirup bet poe-poe. Meureun fungsina ilmu teh keur ngoncoran hirup urang, lain keur ngoncoran hirup batur. Sadengkeun nu hadir di ieu tempat kabeh ge arapal ilmu tahajud, tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu sedekah jeung infak, tapi naha yatim miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu bakal jadi oncor di akhirat teh adalah Quran, tapi naha Facebookan wae. Kabeh ge arapal jeung dulur kudu akur jeung tatangga ulah pasea, tapi naha ajengan ge syukur keur wae. Maka pertanyakeun ilmu urang teh, ngoncoran urang ge teu bisa komo ngoncoran batur. Mata hadirin kaum muslimin, di mana atau eta ilmu lain sakola luhur-luhur teuing da kolot baheula teh sakola, tapi ilmu naboga. Naha ayeuna sakola luhur pun tenggeun teu becus. Berarti ilmu teh lain ku ladang sakolana, tapi aya sifat di dinya anu kudu dilakonan ku bapa, dilakonan ku kuring, gerah tebus eta ilmu ku wadahna hate celik putih jeung cak herang, gerah piceun sifat rasa manih. Mun bisa grapiceun sifat rasa bisa, mun alus grapiceun sifat rasa alus, mun bener grapiceun sifat rasa bener, da eta mah lain ilmu, nu kitu mah jebakan kasombongan ti iblis laknatullah. Kusakitu geus sarada kahartieun, beda umut-umutan. Bapa piceun sifat rasa, anu bisa grapiceun sifat rasa bisa asa aing pang bisana. Anu daek grapiceun sifat rasa asa aing pang daekna. Anu bener grapiceun sifat rasa asa aing pang benerna. Allah moal nitipkeun ilmu ka jelema nu kotor hate, lantaran keur bodo wae saban geureuh ka batur, komo pinter moal teu ngaledek batur. Cicing ye. Pokona ceramah kieu mah ulah lubang iceup. Pokona ngarti teu ngarti, umeuk we pokona mah. Sabab Allah bakal nitipkeun ilmu teh gumantung wadahna. Ay wadahna kotor mah tong ngarep-ngarep ilmu bakal datang. Naha keur bodo wae sik-sik meuli, komo dibere pinter moal teh sombong ku ilmuna, Allah mau ninga si ieu bakal cilaka ku kaelmuanana. Matak teu saeutik jelema ilmuna luhur tapi sombongna beuki luhur. Bari urang teh saha sebenerna? Bener Bu. Ibu hayang beunghar da enteng, hayang beunghar jug ka sawah, jug melak jagong, geuning itu nu tani nu ka pabrik anu pegawe nagara teu beunghar-beunghar. Di mana atuh letak beunghar teh? Ta eta ayana wadah ibu ngaranna hate. Jelema nu sangsara tapi panasan wae ku batur, batur nyeun gedong nyeri hulu. Batur init ibadah haji diomongkeun, batur meuli sawah ngadak-ngadak pingsan. Bisa jadi batur nyeun pila si eta modar. Tong ngarep-ngarep Pak bakal beunghar. Demi Allah. Naha kotor hatena. Keur sangsara wae kitu peta, komo geus beunghar moal teu adigung ku hartana. Allah mah uninga kunaon harta teu dibikeun ka si eta bakal cilaka ku hartana lantaran dipake sombong dina hirupna. Well. Gitu. Mata nungaran hirup koncina adalah hate gening lur. Majuna jelema, mundurna jelema, kumaha hate. Lemun hate sik-sik melik, sulit ati, goreng pucus, belang bayah. Tong ngarep-ngarep Allah bakal datang, sabab dina diri geus nyapak sifat iblis laknatullah. Cenah cek dalil innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeung urang. Buktoskeun atuh Allah bareng jeung urang teh. Kunaon buktina? Ku sifat-sifat Allah kudu ngawujud, kudu ngabentuk dina diri urang masing-masing. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Mu'aymin, Al-Ajij, Al-Jabal, Al-Mutakabir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawir, Al-Gopar, nepi ka Al-Sabur, 89 kudu ngadegna awak bapa. Lamun Allah sifatna Ar-Rahman, Ar-Rahim, Walasan, Asihan, Ejeng Dedehan, ulah ngewa kanu salah, sabab Allah ge sabejat-bejatna bapa, sagoreng-gorengna kuring, tapi Allah teu weleh mere kesempatan pikeun memperbaiki diri. Inilah Rahman Rahim Allah. Naari urang nu salah diponis saumur-umur salah, sehingga muncul sifat ngewa kanu salah,
tong waka nyaritakeun bener lamun diri nyewa kene kanu salah. Rada hese ye. Kirang-kirang teu kaharti bakal nganggap edan ka urang. Tong waka nyaritakeun urusan bener lamun hate nyewa kene kanu salah. Naon sababna? Berarti urang can wawuh kana bener nu sabenerna. Da bener teh keur memeres nu salah, lain kudu nyewa kanu salah. Bener, Pak. Jeung setiap jelema nu pinter nyalahkeun kudu bisa jeung menerkeun. Kades teu eucreug, cobaan atuh ku ibu jadi kades dua poe bengek. Pun lanceuk nu ngaos bieu pun lanceuk. Terus nu ngaos tawasul pun lanceuk. Lamun mah kabeneran dikersakeun usiana dihanapeun kuring, maka kuring ngaku lanceuk tina elmuna. Pun lanceuk nu ngaos Quran pun lanceuk anu tawasul. Hampura alus bacaan Qur'anna alus, alus bacaan tawasulna alus, alus soteh keur jalma nu bersih hate, nu kotor hate mah bakal malang. Ih, kikituan. Bener, Pak? Pak Kades alus nyieun ku programna alus. Kajamin fakir miskinna, heeh. Bersih lemurna nya. Keur anu bersih hate bakal bisa narima beh dituna bakal salut, tapi keur nu goreng hate, nyah kades teu eucreug. Bapak lamun aya prinsip sarupa kitu, tau ngalawan dina hirup. Nanaonan mah geujeung dilawan. Lamun bapak nyieun gedong, isuk aya nu ngomongkeun gedong bapak, catet ku bapak, saha eta jelema nu hayang gedong. Lamun pun lanceuk init ibadah haji, isuk aya nu ngagogoreng tentang pun lanceuk hayang init ibadah haji, saha eta jelema nu panas hayang ka haji. Teu kudu riweuh hirupna. Lamun nanagerhana aya nu ngaledek, aya nu nyaci, aya nu ngamaki, aya nu ngahina, demi Allah kuring moal lawanan, keneu antep, antep. Naha hakikatna nanaonan kudu ngalawan jelema nu kotor hatena. Eueuh waktu, eueuh kesempatan. Sabab manusia hirup lain titah momean batur, tapi manusia hirup pek gera bunian, pek gera omean awak sorangan, matat eueuh waktu keur nempo ka goreng patutan batur. Orang tasawuf mengatakan, cicing ya Bu. Orang tasawuf mengatakan pertemuan yang paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah menemukan aku. Cicing. Rada lungleng ya, Pak ya. Mun kabogoh pangijin kabogoh senang-senang sapoe isuk galau da duit bea. Mun ibu sono ka salaki tuluy papangih senang-senang ngan 2 taun ge pasea. Tapi moal aya pertemuan nu paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah bertemu dengan aku. Jadi artina diri urang geus wawuh jeung diri urang, ta eta pertemuan alus. Moal aya pasea, moal jadi komentator, moal nyalahkeun batur, moal ngahina batur, moal ngaledek batur, sabab balik kana diri urang ge hinaeun batur, urang ge ledekeun batur, urang ge rendahkeun batur. Bener, Pak. Mangga kada kaji kana awak bapa masing-masing. Naha bapa ka masjid teh tiba heula nepi ka ayeuna teu pernah telat? Mangga. Na ari ibu tiba reto ditiung. Sok ngararaku, ngararaku. Lamun ibu geus ngaku geuning urang teh ditiung teh henteu tiba heula karek ayeuna, entong ngimeunga wiwir, entong geuleuh ka jelema nu teh ditiung, da ibu ge hakikatna pernah ngalaman jiga si itu. Ayeuna bapa leket ka masjid, na tiba heula ceuk japa, henteu mata urang geus ka masjid, na mah kejung kudu ngewa kanu henteu, berarti bapa ge baheula teh pernah ngalaman jiga si itu nu pi ka ngewaeun batur, lur ah. Kena tah ceramah teh. Mata tong budak badug ka batur teh urang badugeun mah geuning. Sok atuh urang wawuh kana awak urang. Saha urang, ti mana urang, naon urang, de ka mana urang? Teu kudu hayang wawuh jeung kagoreng patutan batur, urang oge kudu wawuh jeung kasalahan sorangan. Matak nana gerhana. Tuh dipanggil lagi. Ustad nana gerhana, wirang. Era mung. Naha can pantes. Cicing, nana gerhana disebut ustad teh can pantes, Pak.
Cek bapak pantes teh lantaran lalajo TikTok jeung YouTube. Tapi cek diri nama kuring can pantes lantaran nu disebut ustad adalah guru. Aing ngaran-ngaran guru digugu ejeng ditiru. Tirone naon jawa kuring? Mangga rek niron bajuna. Ulah. Ustad kiai ajengan tong pede-pede teuing hirup disebut ustad kiai ajengan. Kudu wawuh kana diri disebut ustad kareku jalma acan ku Gusti Allah. Ngaran-ngaran jelema nyebut ustad, nyebut ajengan, nyebut kiai lantaran teu wawuh aya naon di balik gelar ustad kiai ajengan. Ternyata dikaji ku para ulama warasatul anbiya, ustad kiai ajengan teh geuning pewaris para nabi, maruk teu abot. Nabi ngawariskeun bageur tapi naha ustad geus sok pedit. Nabi setiap perkara nu dipenta teu wareng dibikeun. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Cobian di dieu urang ngariung kabeh ustad, gera penta ku ibu dibikeun moal. Tah, ustadna pedit, ibuna suudon. Jadi nu hadir teh darurat kabeh ieu. Bener, Pak? Jadi ieu gelar ustad teh keur saha atuh karek cangkangna. Can tepung ejeng esina. Komo saur pangatur laku pangjajab acara. Al-Mukarom nana gerhana. Disebut Al-Mukarom muringkak bulu punuk. Naha sabab kuring lebih nyaho kena kagoreng patutan kuring. Artina protokol katipu ku penampilan kuring. Hirup manusa ukur sesebutan batur. Disebut pinter lantaran aya nu bodoh. Disebut benghar lantaran aya si miskin, disebut pejabat ge lantaran ayana rakyat. Matak cek orang Sunda ulah poho kana purwadaksina. Lamun urang eukeur jadi rakyat, wawuh jeung rakyat, tepung jeung rakyat, nyaah ka rakyat, geus jadi pejabat ge wayahna longokan rakyat lamun memang sumberna adalah ti rakyat. Jabatan ukur 5 tahun bari eta ge lamun aya nu nyoblos. Lamun eueuh rakyat deuk ditipu deui, rakyat deuk diolo deui, ku duit 150, ku beas ukur 2 kilo, ku minyak ukur saparapa, na ustad apal nitipna di urang si eta teh tah. Hampura, Pak. Kedaulatan ada di tangan rakyat, disebut pejabat eucek rakyat lantaran rakyat nu nyoblos, mata geus jadi di pejabat entong so yeuh teuing, tong sok ngajedog wae dina kursi. Turun atuh ka rakyat. Mengpeng di dia aya pejabatna lur. Bener ya? Pokoknya rasiko urang mah teu ulem deui sabodo. Sataun kaharep ge jelema geus moal kabagian hayang ngadatangkeun kuring mah tetep mangsa bodo. Bener, Pak. Pan pakades teh jadi bingung deuk amok kasih ustad. Kurang butuh ku rakyat. Aitu amok, entong amok Pak Kades. Dan kege ustad ge bakal kasigeung. Disebut ustad teh lantaran aya jamaah, lur. Eueuh jamaah na urang teu ngomong jeung tembok. Matak nu ngaran ustad ki ajengan wayahna hargaan tah jamaah. Matak abdi mah ibunya ye, saking kusim kuring hargaan ibu, bisi bosen balik. Deuk ngawangkong, jug. Dek bari sare, pek. Atuh geus teu sanggup, lambaikan tangan. Atuh kumalamun jamaah balik kabeh, atoh nurugi pun lanceuk mayar tamuh jamaah eueuh. Heueuhnya. Disebut pejabat teh ku rakyat. Maka hakikatna urang adalah pejabat. Gera balik kana diri, apakah nya urang boga jabatan anu numbutkeun Allah Ta'ala? Karek jabatan hareupeun manusia, cantang tu bener-bener boga jabatan hareupeun Allah Ta'ala. Satuju Bapak. Anu paling mana saurna aya Bapak Dewan DPR? Hapunten abdi Pak. Hapunten pisan. Wah, cilaka ieu mah ya. Nya. Keun. Keun da nu ngaran hirup mah kitu, Pak.
Bahkan bapak disebut pinter, kusaha disebut pinter, orang moal mungkin disebut pinter, ku jelma pinter, pak. Tapi orang disebut pinter telantaran ku jelma bodoh. Matak jelma pinter tugasna, gera bersyukur oncoran jelma bodoh. Tapi naha kenyataan geus pinter, ngadon nyeceleh nu bodoh, berarti si ieu teu sadar kana gunana pinter keur nanahaon, deuk ngaledek batur memening jadi jelma belet sakalian. Cicing, kalem, kerung-kerung kadinya. Bongkar atuh awak bade ka mana Pak Kades? Gua geus teu kuat teun. Kan dati Bandung sami Pak Kades. Oh gitu, sok emang apa? Uya sih, kan bagian pas sekdes kan antep lah. Alah. Sok urang pikir, Pak. Matak urang teh kudu wawuh jeung kasalahan sorangan, kudu wawuh jeung kagorengan sorangan. Balik ti dieu bapa catetkeun urang teh saha? Sombong, bedegong, asa pangnyana, asa pangbalekna, pedit, kumet, merek hese, cap jahe, buntut kasiran, sok ye, sok pinter, tuliskeun kabeh sahingga urang dihina batur bakal narima. Deah, pangaosan tapi pedit. Nuhun tatangga, ternyata pedit teh geuning nomor 7. Moal kasigeng lamun diri nyatetkeun ka gorengan tapi urang kasigeng teh lamun diri nyatetkeun ka alusan. Bageur, hade, soleh, ahli masjid, ahli pangaosan, beletuk isuk aya nu ngomong, "Nih, pangaosan anger goreng biwir." Teu kudu amek ibu. Anggur buka catatan ibu, goreng biwir ternyata nomor 2. Lain ayat Allah eta teh, ayat Allah, "Iqra kitabaka kafa binafsika." Bener. Apaan judul lagi? Iqra kitabaka kafa binafsika. Gera baca kitab nu aya dina diri urang, Pak. Maca kitab Al-Qur'an aya pasantrena, aya mahorijul hurufna, aya guruna, tapi maca kitab sorangan deuk ka sahagu guru lamun lain kana awak sorangan. Wilujeng, wilujeng. Gerayu urang baca. Mata jalma nu bakal kaancikan ku ilmu, ku harta, ku pangkat, ku jabatan, gampang. Bapa Dewan DPR kunaon jadi Dewan, Bapa Kades kunaon jadi Kades kunaon. Teu perlu loba ngawangkong, abdi yakin anjeunna aya amal anu Allah ridho kana eta amalna. Sok bisi teu percaya. Matak lamun bapa-bapa nu ditukang hayang jadi sesuatu, teangan amal bapa anu matak Allah ridho. Sedengkeun amal anu Allah teu ridho naon? Amal anu disababkeun ku ujub. Allah teu ridho. Matak wayahna ibu-ibu geura rirenan ngadamel status OTW tahajud. Geura eureunan nyaritakeun serak beuheung, serak tikoro lantaran geus maca Quran jeung shalawat. Bisi jadi eta anu membuat Allah teu ridho sabab sakadar hayang dipikarido ku papada manusia. Kahartos ya. Gerariren, moto sembako nu rek dibikeun ka fakir miskin. Nu dibikeun ukur sembako tapi harga diri miskin dipangpang dina Facebook sarua we jeung ngaruksak harga dirina. Well. Ampura. Lamun setan teu sanggup ngajadikeun bapa jadi jelema jahat, maka setan bakal neangan cara supaya bapa jadi jelema ria dina ibadah. Dorakana mah sarua. Mangga, mangga. Matak cek bahasa Sunda, tong nyeung serikeun upih. Oke. Tong nyeung serikeun upih ragrag. Maksudna batur mabok, batur judi, batur zina. Oke. Dosa batur mabok, dosa batur judi, dosa batur zina. Naha bapa teu boga dosa nu leuwih ti itu? Batur judi, batur mabok, batur zina. Pertanyaan anak, naha urang teu boga dosa anu leuwih ti itu? Aya, Pak. Dosa naon eta? Ngarasa bangga ku ibadah urang, dosa leuwih ti mabok, leuwih ti judi, leuwih ti zina sabab kasombongan Allah geus didudut diasupkeun kana awak sorangan. Nah ari urang saha? Matakna kolot baheula geus cerdas bahasana, tong nyeung seurikeun upih ragra. Ibu pangaosan ayeuna jadi ibadah teuing teu apal. Nu apal iwal ti hate ibu.
Matak lamun bener ieu pangaosan ibadah, tong coba-coba nempo jelema nu teu datang. Si eta mah nya disampur ge ku embung wae pangaosan teh. Hiji geus dosa ngomongkeun batur. Kadua anggur ibu gera teuleum, anu teu hadir ka dieu mah ayana teh teu nempo kuring, teu ngupingkeun kuring, maka moal gujrud ngomongkeun kuring. Tapi ieu nu hadir wallahu alam. Boa-boa engke ge bakal ngomong, si ustad eta nanya, euy nyaritana teh teu dididik kelir bari dewan aya gaplek we. Bener? Mata kuring deuk nanya, ari ibu datang ka dieu pangaosan teh neangan ilmu. Ilmu Allah tanyakeun ka Pak Ustad, ilmu Allah mah sumberna ti Allah. Lamun ilmu goreng sumberna ti awak kuring. Jadi bubar ti dieu lamun bapa ngomongkeun ka alusan berarti pangajian neurak. Lamun kaluar ti dieu ngomongkeun ka gorengan, deuk naon diuk ka tadi deuk neangan ka goreng patutan batur, lur. Aduh. Matak hayu balik deui kana hate masing-masing. Bener ya. Cicing, bukan nama da. Aduh, buahnya. Peres, peres. Ngomian awak teh peres, lur. Nu teu hadir mah ibu ayeuna teh keur nyangu, keur masak, nungguan salaki sumping. Kurumuy salakina dongkap, cek ibu teh cek nu teu datang, bapana hampura emak ka hiji teu acan widi, jadi henteu teu pangaosan lain teu hayang tepung ujeung nana gerhana, ngan bilih teu acan ngawidian nu jadi saroge, emak teh hampura ingis ku bisi rempan ku sugan, siun lamun pamajikan kaluar ti imah siun teu diijinan, jadi dosa jeung doraka. Pertanyaan ka ibu, geus menta izin acan. Hiji cek abdi mah anu acan mah leuwih hade jalan gede keneh. Menta heula izin. Deuk ustad nu mana nu nerangkeun, deuk kiai mana nu merangkeun, teu meunang kaluar ti imah tanpa bareng jeung mahramna, teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti carogena. Leres Pak Ustad? Ha. Hiji. Dua. Nu teu hadir ka dieu mah keur masak, keur nyangu, ceuk salakina teu keun bae. Urang barang dahar we, da bapa kita acan neda. Dor barang dahar, ibadah gede, Pak. Nu paling power ieu nu hadir masak acan, nyangu acan, salaki ayeuna keur totongengan dina kursi. Keur nunungguan ibu, sabab ibu teh cenah bejana init lohor wayah kieu can balik-balik. Maka paling datang engke kana asar, salaki geus salat rimanten bakal hohoak di mana lila-lila teuing. Pasti jawaban ibu, pangaosan, nyarek maneh doraka, murtad. Nah, eta ladang pangajian ngadon doraka. So, asupkeun kana hate masing-masing. Ya. Maka hakikat, Allah bakal nitipkeun jabatan, Allah bakal nitipkeun ilmu, Allah bakal nitipkeun harta keur jalma nu bener-bener boga wadah anu geus siap. Naon wadahna? Bersihna hate. Maka orang tasawuf mengatakan, ulah waka urang nyarita bebeneran kabatur, lamun diri can akur jeung dirina. Di mana diri urang? Hiji, kolbi. Dua, kauli. Tilu, fi'li. Talar. Kolbi, kauli, fi'li. Ibu. Kolbi. Kolbi, hate. Kauli ucapan, pi'li pagawean. Kadang-kadang urang alus ucapan tapi goreng kenyataan. Saha eta? Tah. Nana gerhana mata koream disebut ustad teh kitu. Alus omonganana, cantang tu alus dina akhlakna. Heureun sararea mah. Bapa uninga dalil innamal shodaqata lil fuqara. Sodako, sodako. Bener Pak? Yang sodako teh mager rizki nu geus aya, ngurum rizki nu can aya, engkeung sangsara lantaran sodako. Bisaeun batur ge ngomong kitu mah bro. Tapi praktekna kadang-kadang harta ditahan, bener. Sawah lega teu dihibahkeun, nyaan. Terpal diinjem ge ngamuk. Termasuk awak kuring Pak Kades hampura deuk jujur. Nah memangna awak kuring ayeuna ceramah di dieu. Bahasana kudu sodakoh, kudu sodakoh. Poe ieu ge kuring lain sodakoh Pak Dewan demi Allah. Naon atuh ngajamret ladang sodakoh. Saha nu bakal sodakoh? Pun lancep Bapak Haji Wahyu jeung Ibu Eti nya bade nya. Heueun satu acan lagi.
Headeuk ditampa ku Ustaz bari geus pebeakan dina mah sedekah lil fuqara har ari butuh. Berarti awak kuring masih kena kaikat ku pangabutuh, maka berat nyaritakeun agama nalika diri can akur jeung prilakuna. Well. Padak boro-boro ilmu kuring deuk dibikeunan ka bapa, teu abdi mah teu boga niat. Bapa rek narima ilmu pek, deuk henteu sabodo, deuk ngawangkong terserah, deuk nolak kumaha bapa. Boro-boro mah ditolak ku bapa ieu ilmu, ku awak kuring geus ditolak. Bener. Ibu meureun arapal ye padilah padilah shalawat arapa? Apa? Engke Allah Nabi Muhammad bakal mere syafaat ka umatna nalika jalma mikanya ah ka shalawatna, tapi naha urang eleh kudangdutnya. Kusakitu heula. Maka curug tong jauh-jauh teuing ngajug-jug, tong neang-neang anu anggang, entong nyiduh ka langit bisi lamokot kana diri, komo ngajul bentang ku asiwung da moal nepi, balikeun kana awak, salahna batur, kadang-kadang urang nu pangheulana salah. Hampura Pak Kades, Pak Sekdes, Pak Dewan, hampura. Ayeuna Pak, hampir sajawa barat gubernur mengatakan Bang Emok hampir 70%. Leres Pak Dewan? Ari abdi apal teh kan nalungtik data ti Kabupaten Bandung, Kabupaten Ciamis, Kabupaten Tasikmalaya, Majalengka, kabeh 70% rakyat baroga hutang kanu ngaran Bang Emok, Pak. Teuing nu kumaha eta bang eta teu ngarti abdi. Para ustad ayeuna kakerem ku aturan. Teu bisa nerangkeun teu meunang Bang Emok, haram, renten, riba, neraka. Mangga bisi aya Pak Ustaz nu wani ngan siap-siap warga bakal nginjeum ka Pak Ustaz. Sabab seukeutna hukum nalika urang geus mampu nyieun solusi tina eta hukum. Bener? Saha atuh nu salah ayana Bang Emok? Allah hampura hampura. Hiji ustadna. Dua kadesna. Tilu sekdesna. Kagok lah. Opat RT RW na. Kalima nu diluhurna. Nyapa dewan ge wayan miluan ah. Cacak-cacak lamun kagenep jamaah pangaosanana. Saralah. Dalamun bener ngalarti kana infak jeung sodako mati kuring 100 ribu, tipe kades 100 ribu, tipe dewan 500 ribu, TRT 50 ribu, TRW 20 ribu, gunukeun, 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 setiap aya rakyat butuh, inyongkeun. Teu mungkin aya nebang emok lamun sodako nyampak na dada masing-masing. Bener. Tuh. Sedih Allah tuh dah. Oh, paneta teh rakyat teh pernah datang ka nana gerhana. Pak Ustad, kulan, mak cinta aya naon? Mak teh gaduh kararepet. Budak sakola butuh biaya, bari kudu aya daftar ulang, sedengkeun 500 ribu. Cintanya ah teuing, nya bari mak teh eukeur kosong. Mamanawian we ti cep Ustad gaduh. Kuat ngagebeg ba, mangkana juga inget kana dalil innamal shadaqata lil fuqara, api-api popohoan. Cing teh hapunten mah nuju seueur ka priyogian abdi oge. Curik eta jelema anu miskin, leos ka kades, da meureun manehna teh pernah ngadukung, Pak Kades, mamanawian da cenah si Ustad mah teu mere, susuganan we ti kades mere, ceuk kades sarua. Belenyang ka RT, ka RW jeung ka kadus, jawabanana kumadunungan. Leos ka bapa dewan, komo moal wanieun sabab jabatanana leuwih luhur batan kades. Ternyata ternyata nu bageur iwalti budak parawan mawa motor Beat duaan. Tinggal nyieun kelompok limaan bikeun KTP jeung kakak Daryuk weh are mo kabeh tuluy nangtung nyieun perjanjian aku bersumpah dan berjanji lamun limaan teu kabayar hiji maka nu opat kudu tanggung renteng bayar nu saurang. Nahanana gerhana apa pernah nginyeum? Teu bisa curug nyalahkeun batur. Umar bin Khattab lamun aya bangsat nu ditanya lain bangsatna diriungkeun nu beunghar jakat jeung henteuna maka lamun hukumanana teu jakat maka ceuk Umar meujeuh anjeun ngagarong sabab jelema nu berharta teu pernah jakat kahartos Pak.
Mangga, cek kuring ge entong nyalahkeun batur, balik deui kasalahan teh ternyata na awak sorangan. Bener. Tuh. Lol deui padewan ayeuna teh usut punya usut di jalan-jalan geus loba nu make rok bari peuting. Kaluhur make yukensi, buuk di barereuman, lamun kuring datang juk kieu geuning om, check in om. Hate teu bisa nyeluding neraka keur jalma kitu. Ras ku diri can bisa mere solusi kana kahirupanana. Cacak-cacak lamun Quran aya di urang, cacak-cacak lamun parentah Allah jeung Nabi Muhammad aya di urang, heu infak sedekah da teu mungkin si eta gawe di nu kitu. Ai abdi pan bontongor boga duit 250. Pas cek manena om, check in om, turun langsung tina mobil, cing terek di mana, di hotel 7,5, di penginapan 500, cing teu boga duit aya ge 250, urang di kebon buncis we. Ternyata aya belah kulon kebon buncis, aya saung 2 meter pasagi. Cicing loba ka suudon ka mana yeuh akhirna. Gek malik mulon. Ditanya cing teh Nyai, ieu aya duit 250 kok keur Nyai? Ngan pangjawabkeun hiji pertanyaan, kunaon bet gawe di nu kieu? Sakitu pertanyaanna lain dijawab ngadeun ngeclak cai panona. Berarti aya boga beban anu gede nu teu bisa diomong-omong ka sasaha. Dikorek padewan ku abdi naon ieu budak nepi ka ceuri? Boga cing teh inung bapa, teu gaduh, hiji teh bebana berarti yatim. Cing teh boga salaki kabur. Tak iya dina HP abdi padewan aya foto salakina abdi kadieu deug diteteangan ku aing ngatingali teh. Ari rarumah tangga teh hengsing eucreug. Lamun deug diserenkeun serenkeun nu bener kudu ka kawa cenah sidang ulah nepi ka ukur jadi janda bodong. Lalaki nu dorakana deug dipilarian. Jiga itu nih. Kumisna teh rada ipis di sisi. Jadi neng teh cing teh gaduh caro ge, gaduh ngan kabur. Nyaah teuing. Boga budak dua. Berarti teh randa anak. Pertanyaanana. Di neng aya kades aya. Cing teh osok ngajang ka desa yang aya data neng, data kependudukan yatim piatu. Seueur dicatetkeun da aya sensus penduduk. Cing teh eta pa kades osok barang bere ka neng. Punten Pak Kades, jawabanana kieu. Nyaah, mun keureup kampanye jiga nu hareueuh, geus jadi mah wadul wadul wadul, hampura des lain ceuk urang ceuk si itu tah. Hiji. Dua. Cing teh aya di teuning dewan kitu. Ti legislatif, eksekutif, yudikatif aya. Cing teh apaleun yeun neng ti yatim piatu, uningaeun, osok cing teh barang bere ka neng, jawabanana sami anu persis dibikeun ka Pak Kades. Aya cing teh ustad di ditu seueur nu sok ceramah nya osok barang bere ka neng pan sidik neng teh dititipkeun ku nabi yatim piatu jelema nu nyaah ka yatim piatu ibarat curug jeung jajangkung beh ustad ge sarua ukur mentingkeun dirina sorangan waduh wungkul hampura tah lain ceuk urang teh si itu urang ge tah bawa deui ka jamaah. Cing teh aya nu sok pangaosan teu neng, seueur malam Jumaah yasinan, malam Minggu marhabaan, solawatan. Cing teh osok barang bere pan neng sidik yatim piatu. Jawabanana akur. Nyaah, ukur gilimering-gilimering garanti saragam jeung tiung aralus, tara barang bere ka yatim mah hampura bo lain ceuk urang ceuk si itu. Mata ku urang simpulkeun, teu bisa nyebut neraka ka jalma nu digawe di nu kitu. Sabab urang can bisa mere solusi nu sabenerna nembutkeun ka Islaman. Leres. Coba aya nu urang ngariung umat Islam teh atuh. Ya nu hadir aya 1000. Mun 1000 ngaluarkeun duit poe ieu, tong gede Pak 10.000. 10 kali 10 sabarata? 10 juta. Bikeun ka Kades, bikeun ka MUI, grateangan desa ieu nu sangsara, grateangan budak anu sakola teu kabayar, pangmayarkeun tina pangajian ieu, inilah barokah tina pangajian. Ceramah kieu mah enteng teuing, mustami tinggal datang, son tinggal sewa, ustad cenah bocah cabrot, geus beres naon hasilna? Well. Sok bisi odok, yeuh ti urang heula sok. Ngan kira-kira bapak moal, urang ge moal. Kagok urang jadi paradit kabeh atuh. Bener ya. Tuh, pangaosan ukur jadi seremonial.
Mustami datang, sontagogen, ayanu hajat, ustad ngomong, beres. Naon hasil natina eta pangaosan. Tapi lamun ayah bentuk jeung wujud kepedulian kasasama hirup, maka di dieu pak pangaosan anu hade pangaosna, pangajian anu alus pangajena. Di dieu urang canincak nepi ka arah dinya. Leres pak. Ya ah teuing. Kunaon ari ibu. HP kaseblok. Bebeutkeun. Termasuk pun lanceuk bade angkat ibadah haji. Kuring moal nerangkeun rukun syarat sah haji moal. Pun lanceuk leuwih ahli di bidang eta matak init ka ditu geus apa. Tapi aya naon cirina jalma nu ibadah haji ditarima teh naon cirina? Salat bapa cirina ditarima naon cirina? Pangaosan ieu jadi amal ibadah naon cirina? Maca Quran ditampa ku Allah naon cirina? Maka di dieu mah hayu urang akurkeun awak urang jeung ciri anu bakal terjadi. Ibu, urang lalajoan sejarah Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim da ceramah kieu mah ibu moal kuat moal. Disoleh-soleh ge ibu, cadu. Nabi Ibrahim gaduh istri wastana Siti Sarah. Siti Sarah geus kolot teu boga budak wae, maka cek Siti Sarah ngageroan ka Ibrahim, "Ya Ibrahim, anjeun teh nabi, anjeun teh pamangku agama, anjeun teh penyebar dua kalimat syahadat, sedengkeun ti kuring teu boga budak wae, sedengkeun anjeun geudu aboga generasi keur nyiptakeun, keur nembongkeun ka Islaman, wayahna Ibrahim, anjeun kudu nikah jeung Siti Hajar." Sanggup teu ibu, wangsul ti dieu nawaran nyandung ka salaki. Nyaho abdi oge. Keun bae ibu entong tong ditatawaran eta salaki tong ditawaran nyandung, naha boro-boro mah ditawaran dina henteu ge salaki urang mah kurah kore sorangan. Saha sabab salaki urang lain Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim teu gacik nampi gancang nampa. Nolak sapajodogan moal Sarah, moal deuk dua, moal deuk tilu, deuk hiji we kami mah dipaksa kunu jadi garwana Ibrahim wayahna. Tuh aya Siti Hajar, hiji katurunanana alus, kadua katempona subur, kami hayang aya penerus Islam ti awak anjeun. Berat keur ujian ibu tah. Akhirna pas saminggu dua minggu tilu minggu Ibrahim ngecelak cai panona. Kunaon sabab? Narima kana keputusan nu jadi pamajikan. Dibere persyaratan, lamun bener anjeun rido, anter atuh kuring nikahna jeung Siti Hajar. Oh, iyo berorang anter mau teu mawa granat. Boro-boro pangkat kuring. Pangkat pakades ge istrina cantang tuh pakades nepi ka dinya. Mau teu sok, sok, deuk nyandung mah sok. Ngan ku aing dilingis. Mata aya doa geuning rumah tangga kudu seperti Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar. Buratuing, Pak. Kudu seperti Nabi Muhammad jeung Siti Khadijah. Abot, Pak. Anggaplah urang mah jadi Hasan jeung Ijah we lah. Akhirna nikah disaksian. Bahasa Allah Ibrahim pisahkeun antara Hajar jeung Siti Sarah dipisahkeun. Di mana Hajar dipisahkeunana? Dina lengkob. Nu eueuh sumber kadaharan, nu eumbeuh sai, nu eueuh nanaon? Lengkob. Bari kaayaan eukeur ngandung ngiram ngaranna ditinggalkeun ku salaki, sanggup teu ibu? Geus nikah ngiram ditinggalkeun salaki, sanggup? Tuh, Pak rek kumaha da kieu wae atuh. Teu sanggup. Tapi Siti Hajar tumanya Ibrahim, memeh kami ngalakukeun, kami deuk nanya, ieu teh parentahan Allah? Nya, parentah Allah. Lamun bener ieu parentah Allah, nyaahna salaki, aya nu leuwih nyaah saha pangeran kuring. Nilai tauhid di mana, Pak? Sanyaah nyaahna salaki, aya nu leuwih nyaah nyatana pangeran kuring. Sanggup teu ibu nyarita kitu? Sanyaah nyaahna salaki, aya nu leuwih nyaah nyatana salaki pangeran kuring. Rada hese tauhid nepi ka dinya. Siti Hajar mana cicing di hiji lengkob. Pelenung 8 bulan, sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan. Borosot budak kadunya Ibrahim teu aya-aya. Cicing. Ibrahim teu hadir-hadir. Ismail wastana
akhirna ceurik pak sataun dua tahun nungaran indung ka anak jasa na bebeakan kukurilingan nepi ka tujuh balikan maka pun lanceuk init ka haji maka bakal terjadi ibadah sa'i ti sofa nepi ka marwah ingat eta perkara lalakon Siti Hajar kana janten anakna maka naon hartina haji naon hartina salat naon hartina zakat naon hartina pangaosan naon hartina ceramah alus naon hartina maca Quran hebat lamun indung nyurcun cai panon ku ahlak anu goreng ti awak urang well ta kahartos rupina ye ibadah sa'i itu ternyata simbol supaya anak surti ngarti karena jasa nungaran kolotna Siti Hajar terjadi kukurilingan ti sopa nepi ka marwah tujuh balikan neneangan cai ker Ismail akhirna Ismail cerik murag ayah batu kakorehkeun lor nungalana sumur jam-jam setiap cita-cita nuluhur tangtu ayah proses anuluhur Bapak Dewan, kunaon jadi Dewan, prosesna dihina batur heula, diledek batur heula, dihianat heula, dicaci heula, leres. Pak Kades, kunaon jadi, henteu ujug-ujug jadi Kades, dihina batur heula, diledek heula, dipitnah heula, leres Pak Kades. Jalma nu sukses rata-rata, anu dipuji heula, diledek heula. Pun lanceuk. Pak Haji Wahyu jeung Ibu Elpi. Gerasok raoskeun, ngalaman dihina batur, ngalaman diledek batur, ngalaman dicaci batur, bahkan bedituna ngalaman dituding batur. Ayeuna poe ayeuna nunuding geura datangkeun moal teu sujud ayeuna keneh. Naha ngarasa dosa? Matak jawaban nu paling pantes, jelema nu ngahina lain kudu dilawan ku dihina, tapi jelema nu ngahina lawan ku kamuliaan, ku kabersihan hate urang masing-masing. Well ta. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki mangsa bodoh. Diledek bebeakan, dihina bebeakan, mangsa bodoh. Tuh lalajoan aya buah buruk, nu buruk teu kudu ditaekan, nu buruk teu kudu diala, nu buruk teu kudu dipetik, nu buruk mah pak buah buruk mah rag-rag sorangan, nu ngahina, nu nyaci, nu ngamaki, nu ngaledek, nu mitnah, tungguan ku waktu balem sorangan, lur. Ya mungkin ka padewan geu nu ngahina bareto pan ayeuna mah lumah lameh deui. Coba ya. Itu percaya matak ngalawan jelema nu ngahina nu ngaledek nu nyaci lain ku saruana tapi geura lawan ku kamulyaan awak urang ku hate anu bener-bener bersih sa'i artina ti sopa nepi ka marwah ku kurilingan tujuh balikan lalakon inung merjuangkeun nungaran anak maka Allah nolak hajina nolak salatna nolak saumna nolak tahajudna sapanjang aya inung nyeri hate ku bibir ucapan tekad jeung lampah Bapak Dewan, Janten Dewan, Ibu Ramana aya keneh reueus kolot. Pak Kades, lamun mah Ibu Ramana aya keneh reueus. Sahebat-hebatna Pak Kades, sahebat-hebatna Pak Dewan, tetep hareupeun inung bapak mah dianggap bolon. Leres, Pak. Nana gerhana ge sarua. Teu nyahoeun inung kuring yeun kuring pirang. Lamun aya baligo di jalan, kade cenah mah teh nyalo naon? Mah masuk nyeri hate. Bering sok aya cenah jelema nu nyoekeun baligo kitu. Cing teh lain nyalon, mak baligo rek pangaosan geuh, teu ido cenah lamun maneh kikituan dicarekan kitu. Lamun salat subuh pan 4:30, heuh maklum aya balik subuh atuh padahal. Lain teu hayang 4:30. Lamun jelema nganggur mah heuh ka masjid teh 4:30, aya kuring datang jam 3 ngagoreng saeutik kalepasan. Atuh jam 5 digugahkeun ku pun biang padewan. Geras sholat, cenah kitu. Heh, 5:30 geras sholat, rada ngahoa. Heh, nah ayo ragra ka jam 6. Kos lain ustad nya sholat jam 6 kuat. Gebeg teh ngagebeg, cing teh maton mamawa ustad. Ternyata sadar diri, Pak. Ustad teh hareupeun batur, tapi hareupeun inung bapa mah anger bolon papatahan. Larasnya. Matak moal aya jasa nu paling keren, jasa nu paling hebat. Ibal ti jasa inung bapa kanu jadi anakna maka keur naon ibadah haji keur naon salat keur naon zakat keur naon ceramah hade lamun inung bapa nyeri hate ku ucap tekad lampah jeung perbuatan urang beungharna urang aya turus kolot urang
suksesna urang aya doa tengah peuting nyurulung cai panona ka pangeran lantaran kolot teu hayang anak dihina batur, teu hayang dituding batur, teu hayang dipitnah batur. Jawaban kolot tahajud nepi ka 40 pe 40 peuting. Gusti sukseskeun anak abdi, Gusti parekeun milik anak abdi, Gusti majukeun usaha budak abdi, Gusti mulyakeun kahirupan anak abdi. Matak suksesna urang, hebatna urang, beungharna urang, ulah diaku menang urang, tapi aya inung bapa nu nyuruh cai panon tengah peuting melaan urang kadiri urang. Bener. Sok bisa dipercaya dah. Ibadah sae teh eta eusina mah alus ka kolot. Maka lalakon hirup Pak Haji deuk sasalaman jeung warga, jeung bapa, jeung pakades, gera pertanyakeun dosa mah lain jeung warga, dosa mah lain jeung kades, dosa mah lain jeung ibu, komo jeung urang mah jelengka da jauh. Jeng saha dosa mata jeng nu deket saha kadang-kadang anak sok jadi hileud beuteuy dina rumah tangga kolotna. Bener. Asli loba kolot nu amuradul rumah tangga lantaran bebengok anak. Cicing bapak baheula menta duit ka kolot, kolot teu mere lantaran kolot ku teu boga. Ayeuna bapak geus boga hayang mere duit ka kolot, tapi bapak nyurulung cai panon lantaran sadar kolotna geus eueuh, geus rup ku padung, rap ku lemah ka turuban taneuh beureum moceak maratan jagat, ngajerit maratan langit, ukur katempo tu tunggul anu ngajentur di luhur kubur. Ternyata sahebat-hebatna anak teu bisa mulang tarima kana jadi kolotna. Bener, Pak. Matak ibadah diterima iwati hiji ketentuan al jannatu tahta alal akdam, ternyata neangan surga akhirat bisi teu kapangih. Menta pituduh ti indung jeung bapa sabab surga aya di bawah telapak kaki indung jeung bapa. Sae eta saha bapa ibu di dieu teh saha pak kade saha pak dewan saha abdi saha pak ustad saha. Urang teh pangalaman umur 6 taun, 7 taun, 8 taun. Saha urang keur umur 6 taun budak bedegong nusuk ngalawan ka kolot. Dititah mencetan sirah nyai, pangmecetankeun sirah ma jalangar. Kumaha jawaban ibu baheula ka kolot urang? Mung nyai pangnincakankeun pingping ma asa carangkeul. Jawaban bapa baheula kumaha tak ka bapa urang? Sok ingat-ingat memori bapa keur leutik. Ngarah teu ngarasa soleh poe ayeuna. Baheula urang pernah ngalaman bedegong. Inung keur dahar, urang hayang ka jaman ngadat, inung eureun daharna ngateur budak ka WC-na. Inung keur barang dahar, ngamuk urang hayang jajan, kolot eureun daharna nganteurkeun budak nepi ka beunang jajananana. Perjuangan saha nu mampu sarupa kitu iwati perjuangan inung bapa kanu jadi anakna. Leres. Matak ibadah sa'i kukurlilingan ti sopa nepi ka marwah, ieu teh lalakon perjuangan inung kana jadi anak. Maka ti ayeuna deuk indit ka ditu gera sumujud kana jadi inung, gera menta kana jadi bapa, menta dipangdoakeun rahmat jeung salamet dunya miwa akhirat. Eueuh deui doa nu paling mati ka Gusti Allah iwati doa inung bapa kana jadi anakna. Hiji. Laras. Dua. Beresna sarupa kitu. Nabi Ibrahim alaihissalam, maka Ismail gede, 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 gede. Ibrahim sumping. Andai kata ibu, sabadakna ayah sumur jam-jam. Siti Hajar jadi boga kahirupan. He jadi beunghar. Ibu keur ngiram, ditinggalkan ku salaki. Tuluy geus gede anak, salaki datang. Ditarima deui moal. Ibu keur ngiram. Tuluy anak borosot ka dunya, tuluy ibu geus beugeusan nyieun gedong, dadagangan, tuluy geus gede. Salaki datang, deuk ditarima deui moal. Moal cenah, Pak. Siti Hajar lain kitu, rentang-rentang Ibrahim sumping, dipapak, disambut, dituntun Ismail. Ya Ibrahim, kaulah sono. Padahal Nabi Ibrahim ninggalkeun anak jeung pamajikan dina kaayaan keur ngiram, iseut gede Ibrahim datang masih kana dipeluk dengan kehangatan. Inilah nilai tauhid, Pak. Sanyaah-nyaahna salaki moal aya leuwih nyaah batan pangeran. Dipeluk sabab nyieun kahadeanna Siti Hajar lain karena Ibrahim, tapi nyieun kahadean karena Allah Ta'ala. Ah, jigana moal sanggup nu hadir di dieu jeung kuring, biheung ujian eta lamun dibikeun ka kuring. Ah, moal teu geus gantung maneh. Bari pok teh ceuk Ibrahim, ya Hajar, ieu teh Ismail, nya kaula menang ilapat jeung parentah ti Allah Ta'ala. Yen kaula kudu mencit anak anjeun. Pak, mangga bayangkeun. Ngurus henteu iseut gede kudu mencit.
Dek kumaha ibu, lamun salaki ibu datang. Kadieukeun budak, dek dilekeh. Cek cik, cek ibu mau tepanggelana. Sia aku aing. Bener. Pertanyaan Siti Hajar. Parentah Allah, nya kami boga sumpah waktu bareto. Luhur teuing dina bahasa. Sompral teuing hayangna Allah. Boro-boro mah harta banda. Dalah anak lamun dipenta ku Gusti Allah. Ku kami mual burung dibikin. Mata kade pas sompral teteh menang. Ibrahim buktina sompral waktu harita. Boro-boro mah harta banda. Dalah anak lamun ku Allah dipenta. Mual burung dibikin. Maka Allah nurunkan parentahna Ibrahim buktikan. Dipenta kudu dipencit. Sabenerna eta perkara teh datang we dituntun eta Siti Hajar jeung Ismail mangga Ibrahim nyanga ditanya Ismail ridho lamun dipencit ku ama nyangakeun beuheung tetekeun inung suku genteng beloy. Wah budak urang mah da moal terjadi ka urang mah da Allah uningaeun berdegong urang terjadina eta mah kana saleh lain ka urang mangga dibawa ka hiji gunung barang deuk dituna di dieu. Bedau geus deuk-deuk kesetkeun, geus meunang asa ku rumuy iblis. Hajar, ari anjeun inung semacam kumaha, anak deuk dipencit nepi ka eueuh brontak-brontak acan, maka datang perintah Allah, cokot keusik 7 baledog. Maka Kang Wawan inget ka ditu, aya ngaranna lontar jumroh Aqobah, leres ba. Naon maknana lontar jumroh Aqobah? Maledog iblis. Lol iblis ka Hajar, baledog 7 kali. Lol iblis ka Ismail, baledog 7 kali. Lol iblis ka Ibrahim, baledog 7 kali. Maka di ditu aya ngaran lontar jumroh Aqobah, niatan hate maledog nafsu iblis. Nganaha osok kajadian ari di Arab iblis dibaledogan, datang ka Indonesia iblis dikukut deui. Mana bukti? Teu saeutik 40 poe tawa 46 poe cicing di Arab balik ka dieu boga rasa maneh jadi haji, maka tatangga teu ngomong haji baeuna 7 poe 7 beuting. Berarti iblis geus dikukut deui. Bener ya? Anger kudu rendah hiru. Anger kudu nganggap batur alus. Anger kudu nganggap batur hebat. Anger kudu nganggap batur mulia. Anger kudu nganggap batur leuwih sagalana. Sahingga ladang ibadah urang bisa tawadu ngahargaan ka batur. Lain melak cangkeng dina kelek asa aing pang ibadahna. Lebar mangkani 65 juta. Bari duaan berarti 130. Pawawan pikir-pikir deui urang beli mobil weh yuh. Tah eta iblis paledog kuduna. 130 juta wah. Dipake ka ditu 40 poe. Allah. Lebarnya banyak. Pak, lamun bapak ke 230, bade ka ditu. Wah, muli sawah jenanya. Nilai tauhid, Pak. Nilai tauhid boro-boro mah harta banda, nyawa sekalipun ditanunkeun, tah berarti ujian kapawawan mah boro-boro mah nyawa, harta nu dipenta moal burung dikorbankeun. Matak daek ngingkik ibadah haji geus siap ngorbankeun harta nepi ka 130 juta. Keur bapak-bapak, naha make jeung acan, apan hatena can siap, da lamun boga duit sakitu jiga na pake meuli mobil urang mah. Bener? Matak mah jeung atuh Allah teh can manggil ka bapa, can manggil ka kuring, hatena urang mah cinta keneh ka 10.000. Tapi pawawan jeung ibu, geus jembar hatena, geus leah manahna, ngorbankeun uang anu 130 juta, ridho dirina didinya bakal terjadi mabrur jeung Allah mada boga janji, satiap harta nu dipake di jalan kami, maka kami nu baris ngagantian deui. Jadi orang mau ukur sakadar wayang. Simpulkeun tah, maledogan, maledog lontar jumroh teh, maledog iblis. Matak anger balik ti ditu ka ditu, kudu anger jika Kang Wawan ayeuna. Kudu anger jika Ibu Epi ayeuna, pakadesnya. Kudu anger jika Nana Gerhana ayeuna. Abdi ge pan cenah cik batur viral, tapi teu teuing urang mah teu sadar. Matak kieu. Da lamun sadar mah meureun leumpang ge dikieukeun. Viral, bro. Sadar pak, mata calana biasa, padewan acuk-acuk biasa, nyarita ge nyarita biasa, da sadarna kuring malain jelema luar biasa, yen kuring teh tetep cicing dina jelema anu biasa. He biasa jiga bapak, bener salah osok, daek kedul osok, goreng jeung alusna osok, he arosok
Pak berarti orang teh jelema biasa teteh. Dan jelema luar biasa mah geus teuleuh geus leungit ka gorengan nu aya ka alusan, geus leungit sifat kedua nu aya sifatna daek. Ari nu hadir dieu jeung kuring aya keneh sifat eta. Mata kulah wakang ngaku jelema luar biasa, tuluy hayang diugung-ugung ku batur, balik kana diri. Sapanjang diri sok bener jeung sok salah, sarua urang teh manusia biasa. Kata kambura we, acuk biasa, lancingan biasa. Ngomong ge teu ku Arab. Da Ciamis teh pan Jawa Barat. Lamun kuring ngomong ku Arab, ibu jangar abdi lieur. Nyarita kuring teu ku Inggris. In the name of Allah the merciful the compassionate. Ngartos teu ibu? Ibu urang oge boro-boraah, meunang ngapalkeun tilohor tadi. Jeung teu bisa dibalikan. Matak nyarita teh ku Sunda we. Hari ibu cicing di Ciamis. Ngadidik budak ku Indonesia, mung ku Sunda teh. Leungun baleg, awas jangan main sisi balong, nanti tiga jebur. Awas jangan main sisi solokan, palit keh. Kurumuy aki nanti kota, weh cucu kakek, dicari-cari, gok di dia. Begitu baleg. Kedua, tah kareka pangihnya. Dua, lontar jumroh teh ternyata maledoga nafsu iblis, matak balik ti Arab kadieu, kudu anger jadi pawanwanu ayeuna, kudu anger jadi ibu ewawan di Wahyu. Kudu anger judu jadi pawahyu nu ayeuna, kudu anger jadi ibu epi nu ayeuna. Tong sok unggah adat pedah geus ibadah haji. Bener ya. Tilu. Dina ibadah haji teh aya kaen, kaena kaen ihram warna-warna bodas. Artinya tong sok ngabeda-beda derajat manusia, Pak. Deuk gedong sigrong mobil mewah sawah lega ge anger, gedong sigrong balik mah kanyurang gedong, sawah lega dikubur mah di sawah batur, bari eta gelemon anu ngahibahkeun. Baju warna-warni aralus ge anger ku boeh warna. Mata ulah coba-coba urang ngahina, ngaledek, nyaci, maki ka jelema nu sangsara, hareupeun Allah nu sangsara justru mulia. Nama jeung mulia dileungitkeun ku Allah hisaban hiji, ti mana harta dipake naon? Nu sangsara eueuh sejarahna, make jeung ditanya ti mana harta dipake naon. Tapi keur pakades, keur padewan, keur kuring siap-siap nyeun alesan ti mana harta dipake naon, lamun teu bisa ngajawab didagor ku malaikat. Bener. Padewan gaduh artos, pakades gaduh artos, kuring ge gaduh artos. Atuh kumaha carana keur ngurangan hisaban, urang bagikeun ka yatim, urang bikeun ngan ka si miskin, ngarah engke ditanya, "Ti mana harta? Dipake naon?" Maka nu miskin bakal jadi saksi, "Gusti, abdi saksina nu dibelaan ku hartana." Cek yatim, "Gusti, abdi saksina nepi ka ceurik lahir jeung batin, lamun eueuh pitulung hartana, moal mungkin abdi tamat sakola." Iyo nu matak ngaringankeun hisaban di yaumil akhir jelema nu ngabogaan harta. Leres, Pak. Matak bubar ti dieu wae ana lah kudu balageur kabeh lah. Lain anger kumet wae hirupna. Dua. Kaen ihram teh persamaan hirup, tong sok ngabeda-beda darajat manusia. Tilu, diuji deui Nabi Ibrahim. Naon? Bapakna penyembah berhala. Ku Nabi Ibrahim berhala na diancurkeun, akhirna datang seorang raja amek Nabi abdi karep tewak Ibrahim. Ngahuleng Nabi Ibrahim, tah ngahulengna di dinya dina ibadah haji aya nu disebut naon, Pak? Ihram, sa'i, lontar jumroh, ngahuleng di padang mahsyar naon tangaranna? Wukuf di padang Arafah. Eueuh deui nu bisa mantuan diri. Eueuh deui nu bakal bebela kana diri, boro-boro mah anak pamajikan, dalah diri ge can sanggup mantuan awakna sorangan. Iwalti ketentuan Allah anu bakal melaan diri sorangan, ratu moal ngahukum, raja moal deuk nyiksa, nu ngahukum lintang ti amal jeung perbuatan dirina masing-masing. Leres. Teh, wukuf di padang Arafah. Matak salat urang, zakat urang, ibadah haji urang, itu teh keur mupus dosa urang. Matak tong sok popoloto teuing kana salahna batur. Da urang ge cantang tu gorengna urang dipupus ku amal urang. Deuk di mana ditewak. Dibawa kana hiji seuneu. Digebruskeun Nabi Ibrahim. Datang ayat kulya naru kuni bardaw salaman alal Ibrahim. Hei seuneu tiis salametkeun Nabi Ibrahim.
aya naon didinya pak? Hei sene, tiis, salametkeun Kangjeng Nabi Ibrahim. Maka muncul cak-cak, cak-cak niupan eta sene. Paingan atuh sunah Rasul, maehan cak-cak, lantaran cak-cak aya keterlibatan niupan sene, sanajan eta sene moal ngagedean. Tapi cak-cak pak, geus ngabela ka Raja Namrud, geus ngabela ka Ajar, sehingga sunah maehan cak-cak. Dua anu temenang dipaehan, lancah jeung sireum, maka sireum nyedotan cai ditiupan. Bayangkan ku bapak, seuneu gede ditiupan ku sireum, da moal pareum, tapi naha dilarang dipaehan eta sireum lantaran aya keterlibatan dina kebaikan. Simpulkeun, amal gede amal leutik hareupeun Allah mah tetep aya hargaan. Iwati hareupeun manusia, sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Hareupeun manusia, hareupeun Allah mah sarebu kagorengan bisa leungit ku hiji kaalusan. Matak amal ibadah ulah karena manusia, tapi itu kudu karena Allah Ta'ala. Bisa bapak hoyong buktinya ya, bisa bapak yang bukti sarebu kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Bisa bapak hoyong bukti, iyo ta. Ibu-ibu bakal babari poho karena kaalusan salaki. Bapak teti hotat bengkak itu bengkak dia tani, kapabrik jeung segala rupa. Jadi imah pageuh, baju beuteu dahar seubeuh. 20 tahun rumah tangga, bapak ekonomi luhur. Sapoe we kapangihkeun ngabonceng awewe sejen. Beak tanu 20 tahun teh. Bener Ibu? Nya, ceuk urang oge. Pak Wahyu. Sareng Ibu Epi pun lanceuk. Nyieun gedong sigrong, boga mobil mewah, boga sawah lega, indit ka haji. Sapoe gresep tolo hewar. Beak tah. Bener tuh pak. Pak Ustad di dieu ngaji bebeakan, ngadidik budak bebeakan. Sapoe leunyeun ka gorengan. Beak hareupeun rakyat mah. Pak Kades ge sami, Pak Dewan ge sami. Matak urang mah pak, kudu lillahi ta'ala, kudu karena Allah ta. Inilah nilai ibadah haji anu paling keren. Maka labaikallahumma labaik, labaikala syarikala kalabaik. Niatna geus kitu artina diri kudu akur jeung kahayang Allah, leungitkeun dirina datangkeun Gusti Allahna, da ibadah mah lain kahayang diri tapi kahayang Allah, urang mah sakadar hamba anu siap menghambakan diri ka Gusti. Bapak, Ibu sadayana sakitu anu kapihatur. Lain atosan kaciri geus barureum kieu papanasan. Engke besi aya nu nanyakeun salaki naha cenah mane kuat beureum kitu kapanasan da eta atuh meuli nyieun sekian karena pohara teuing. Mudah-mudahan ibu-ibu sing sarehat. Bapak-bapak sing sarehat. Utami doakeun pun lanceupnya Kang Wahyu, Ibu Epi, angkatna mulihna sing jadi berkah kasalametan dunia akhirat. Sing jadi cukang lantaran mupus dosa-dosa anjeunna. Malahan bapak jeung ibu sadayana, bapak dewan, ibu bapak kades, sami sing panjang yuswa pak dewan, sing sehat wal afiat, lahir batin dunia akhirat, ngemban amanat rakyat lain ngemban anu matak enteng, tapi matak bisa murageun waktu urang melaan rakyat, kitunya. Waktu urang kasita ku melaan rakyat, waktu urang beak ku melaan rakyat. Muga-muga sing jadi amal sareng ibadahna payuneun Allah Rabbul Alamin. Kuring oge doakeun sing sehat, sing jag-jag, sing kuat. Ho, da sataun ka hareup teh jadwal teh lumayan rada kupak jeung pepek, lamun isuk gering pan geus moal bisa initnya. Sing sehat awak kuring. Sadayana sing sarehat, milik anu murang, ekonomina sing dibangkitkeun, nu bacupit rumah tangana sing disakinahkeun, anu keur goreng jeung dulur sing diakurkeun, malah mandar anu keur boga hutang, muga-muga Allah maparin milik sing dilunaskeun. Ho, tararik belah dinya. Ulah ka uih aya keneh shalawat ku pun lancep. Sakitu nu kapiatur bapak sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggal itu di pamrih hampura anu katanda luhur sahur teu kaukur sabda anu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampahna kasalametan lawangna kabagjaan kembang seletik sedebaran sari tutup lawang si gotaka aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.